Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Para bapak, para jamaah Masjid Jami Al-Ikhlas Kampung Cibuntu anu dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah puji sinarang syukur hayu orang sami-sami panjatkan ku Allah subhanahu wa ta'ala anu parantos masihan serbisan kanikmatan ka orang sadayana, nikmat sehat, nikmat iman, nikmat keluarga, nikmat istri, nikmat suami, nikmat murangkali. Alhamdulillah sadayana aya dina kesehatan. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa mensyukuri eta nikmat, sing ditambih-tambih kenikmatan ku Allah subhanahu wa ta'ala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Lamun anjeun syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala, maka ku Allah bakal ditambah eta nikmat. Sareng lamun urang kufur, tenampi atanapi teu berterima kasih karena eta nikmat anu dipaparinan ku Allah, maka siksa sareng murka Allah kacida berat. Hayu urang sami-sami ajak diri urang, ajak keluarga urang supaya setiasa bersama-sama dina kahadean. Sebab orang hayang di surga oge engke babarengan. Hayang tiasa ngariung deui, tiasa kumpul deui engkin di surga. Sarang bapakna, sarang ibuna, sarang murang kalihna. Ulah sampai orang teh engke papisah di akhirat teh. Di dunia ngariung bisa dahar bareng, bisa sare bareng, bisa nonton bareng, segala rupa babarengan, tapi di akhirat papisah rugi nu aya. Ulah sampai papisah urang di surga nu lain di neraka, nu lain di surga kalah urang anu cilaka. Ulah sampai ke kitu urang teh, urang ulah bosen-bosen ngingetan kalau jadi keluarga, ngingetan ngaluruskan bilih tema ayah perilaku sikap anu bertentangan sarang agama, bertentangan sarang Al-Quran, bertentangan sarang sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Urang akurkan deui tah segala rupi sikap-sikap kurang akurkan jeng Al-Quran.
supaya orang menang katentraman hirup, kabagjaan hirup, baik di dunia maupun di akhirat. Salawat sinarang salamna mugia dicurahkan ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, nya kituri urang salaku umatna dugi ka dinten kiamah. Para ibu, para jamaah dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, tema anu bade disampaikan di malam ayeuna berkaitan sareng keluarga. Bapak, ibu, sadayana, alhamdulillah tos berkeluarga pangintennya. Ayah nu jomblo, atau napi ayah nu hayang nambihan. Lain sok tarang aku ditanya hayang nambihan teh. Hayang-hayang namangan sieun barenya. Sieun gitu. Jadi susu lumputan. Keluarga eta teh titipan Allah Subhanahu wa taala. Jeung kewajiban urang supaya tiasa ngajaga ngaraksa keluarga urang tiasa salamet baik di dunia maupun akhirat. Islam kacida nekenkeun ka satiap jalma muslim supados tiasa ngaraksa keluargana. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum, hei jalma-jalma ariman, pek geratiasa ngaraksa, ngajaga, ngarawat masing-masing urang keluargana. Ngaraksa diri urang sorangan sareng tiasa ngaraksa keluarga. Pak Ustad kumaha lamun nu teu acan nikah, berarti nu teu acan nikah can gaduh keluarga, ceuk saha? Anu teu acan nikah ge gaduh tanggung jawab, gaduh keluarga, saha keluargana, orang tuana, eta ge keluarga, adik kakakna, eta ge keluarga, dulur misana, eta ge keluarga. Namun urang can boga pamaji, pamajika. Kedah dirawat, kedah diraksa, eta oge. Ya. Sareng kewajiban urang dina mastikeun keluarga urang aya dina jalan Allah. Aya dina tuntunan agama. Baik dina cara muamalah, cara ibadahna bener, cara mencari nafkahna ge bener sesuai sareng tuntunan agama, cara berpakaianna jeung sagala rupina. Sebab keluarga mangrupikeun pondasi awal dina masyarakat. Lamun keluarga na alus, keluarga na soleh, maka bakal berpengaruh. Masyarakat nage bakal alus, masyarakat nage bakal soleh. Ya. Sebab masyarakat gambaran tina keluarga. Ya. Jadi penting sekali dina pengajian teh sakali-kali mah ngabahas tentang keluarga. Soalnya dina pengajian ibu-ibu sok dibahas tentang keluarga ngan bapakna, eueuh. Tah aya nama mempengaya si bapakna, Bu. Ya. Di antara hal anu bakal ngaruksak kana keluarga, nu ngajadikeun keluarga teh bercerai berai, bangunanana runtuh,
nyata bermudah-mudahan dina masalah cerai, bermudah-mudahan dina masalah talak. Ya. Jadi sebenarnya talak ieu teh, perceraian teh ngalepaskeun ikatan keluarga. Nu tadina ikatan keluarga teh kuat, nu tadina keluarga teh kokoh, nu tadina keluarga teh bersatu, karena kabawa ku emosi, kabawa ku berbagai dorongan tekanan, maka begitu mudah melepaskan kata-kata cerai. Teu dipikirkeun heula, teu diemutan heula. Naon akibat tina perkara cerai? Madakan dawuhan Rasul sallallahu alaihi wasallam, abghadul halali ilallah, perkara halal tapi dibenci, boleh tapi dibenci, tidak disukai ku Allah. Nangka at-talaq, nyata perkara cerai. Ya. Maka dina ieu kesempatan sebagai pepeling, sebagai nasihat masing-masing pamegat terutama nu jadi bapakna, kedah tiasa ngaraksa diri, ngajaga lisan, tina bermudah-mudahan ngaremehkeun dina masalah nyampaikeun ucapan cerai. Sebab keluarga teh dicaritakeun dina Al-Qur'an, lil ibarat misaqan ghalidha. Naon misaqan ghalidha teh? Ikatan muka cidak kuat, sebenarnya mah kuat. Jadi teu gagabah ngiketkeun keluarga, ngiketkeun awewe jeung lalaki nu tadi na teu halal, jadi naon? Jadi halal, diiket ku naon? Ku pernikahan. Dina Al-Qur'an ngajelaskeun perjanjian anu kuat, perjanjian anu bener-bener lain perkara ente, ayat tilu rupa. Hiji, perjanjian Allah sareng para rasul diistilahkeun misaqan ghalidha, ikatan muka cidak kuat. Nu kaduana, perjanjian antara nabi sareng umatna, eta ge diistilahkeun misaqan ghalidha, ikatan nu kuat. Nu katilu, ikatan nu kuat teh diistilahkeun misaqan ghalidha teh nyaeta pernikahan. Jadi lamun urang melangsungkan pernikahan berarti menyatakan perjanjian, baik jeung keluarga awewe atanapi perjanjian sareng Allah Subhanahu wa taala. Berarti lamun urang ngalemparkeun ucapan cerai kalau jadi istri, sarua ngalepaskeun ikatan antara urang sareng keluarga batur jeung ngalepaskeun ikatan sareng Allah Subhanahu wa taala. Tak ieu nu kacida beurat teh para bapak, para ibu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka dina perkara ieu aya beberapa hal nu kedah diperhatoskeun. Pertama, nunamina pernikahan, nunamina istri, nunamina suami, eta teh nikmat ti Allah. Ya. Nikmat anu kedah disyukuran. Nikmat anu kedah dijaga. Pami urang ningali batur dugi ka ayeuna encan nikah-nikah. Aya disebutna pemuda, naon disebutna teh? Pemuda kolot.
Ya. Aya oge istri anu teu nikah-nikah disebutna perawan tua. Jadi para bapak, para ibu, lamun urang bisa nikah teh kuduna eta teh disyukuran. Nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dina Al-Qur'an mah nunamina pasangan teh ayat Allah eta teh. Jadi ayat Allah teh lain ngan saukur nu dibaca seperti ayat kursi lain. Ayat deui ayat Allah teh. Pamajikan urang ge eta ayat. Ngan ayatna lain kudu dibaca. Tapi ayatna nu kudu dirawat, nu kudu diraksa, nu kudu dijaga. Salaki ibu ge ayat sok sanajan kumisan baplang. Nya, salaki ibu ge eta teh ayat ti Allah titipan. Kedah bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Ya. Batur mah hese hayang kawin teh. Mahal ayeuna mah hayang kawin teh. Ieu mah karak kawin 2 bulan geus cerai. 2 bulan geus cerai para bapak, para ibu. Gusti nu agung. Batur mangga ngamodalan eta teh pan beak bara juta tah. Hayang kawin teh beak jutaan, ari ieu deuh meni gampang nyeraikeun. Ya. Mantakan sameh nikah teh kedah asak sasar. Kedah jauh emutan. Kedah nyiapkeun elmuna supaya rumah tangga teh tiasa bertahan lama. Lain ngan saukur sapoe kahirupan rumah tangga teh, tapi saineng-saineungna salilana, bahkan rumah tangga teh bisa lanjut lain di dunia unggul, tapi engke lanjut oge berumah tangga di mana? Di akhirat. Pan aya rumah tangga teh anu di dunia unggul teu lanjut ka akhirat. Aya ibu. Saha tah? Seperti rumah tangga na Nabi Lut jeung Nabi Nuh. Teu lanjut di akhirat. Kunaon sababna? Ku sabab istrina henteu taat kana agama. Teu nuturkeun ajaran agama, mantakan beresan di dunia keluarga teh. Aya oge keluarga teh istrina salamet ngan salakina cilaka. Saha? Fir'aun. Istrina Siti Asia. Tapi sahkah di dunia, di akhirat teu lanjut. Ya. Saha anu lanjut? Insyaallah lamun istri jeung suamina nuturkeun tuntunan agama. Lanjut ke di akhirat rumah tangga deui. Cek si bapak atau hari kitu mah urang mah bisa kawin jeung bidadari atau di akhirat lamun lanjut jeung pamajikan mah. Berenteu pamajikan mah rido cenah kitu. Moal tah tenang we. Di akhirat mah moal aya cemburu, Pak. Moal moal aya cemburu di akhirat. Pamajikan oge moal aya cemburu jadina ridho we ka salaki. La tasma'u fiha lagwan wala taksima. Moal kadangu cariosan-cariosan awang tengke di surga mah moal. Ya. Ku Allah tos dicabut perasaan-perasaan iri, dengki, cemburu geus moal aya di akhirat. Ya. Jadi lamun ibu aya ngagaduhan suami kudu disyukuri eta teh. Ya. Disyukuri betul sok sanajan penghasilanana pak pada melanana saaya-aya. Ngan ukur bisa mere resiko na teh saalit. Syukuri ibu. Nya kitu deui si bapakna ngagaduhan istri syukuri sok sanajan henteu geulis misal. Tarimakeun. Sok sanajan si ibu nate bawel, tarimakeun.
Da kitu-kitu ge pasti si ibu teh nyaaheun ka saha? Ka bapa pasti nyaaheun eta teh. Lamun teu nyaaheun mah pasti ditinggalkeun bu nya. Kitu. Ya. Sebab di mana orang bersyukur pasti bakal timbul rasa nyaah. Pasti bakal timbul rasa cinta. Pasti bakal timbul rasa memiliki. Sok sanajan geus kolot, sok sanajan tos peot. Leuh pamajikan urang geus peot ye. Karasa cinta teh terus aya. Naon sebabna? Sebab urang memandang istri urang lain ngan saukur fisikna doang. Tapi mandang ka istri urang teh eta teh titipan ti saha? Ti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Hiji. Dauhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum. Jadi lamun urang syukur ditambah ku Allah nikmatna. Nikmat istri, nikmat anak, nikmat dunia na bakal ditambah ku Allah. Ya. Berarti Pak Ustaz lamun urang bersyukur ka boga hiji pamajikan berarti ditambah ke dua pamajikan begitu nya. Bisa nyandung oh lain gitu atuh. Ya, nikmati dia teh lain lain bertambah na istri. Bisa oge bertambah kasih sayangna. Bisa oge bertambah rezekina. Bisa oge bertambah rasa bungahna. Bisa oge bertambah rasa bagjana. Seueurnya nikmat Allah teh. Ya. Para ibu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Teras naon wae atuh penyebab ya sebab-sebab nimbulkeun perceraian teh naon wae supaya orang hati-hati. Ya. Supaya orang bisa menghindari. Nah, seueurnya penyebab perceraian teh ka urang kedah apalnya. Nomor kahiji di antara penyebab perceraian teh al-isti'jalu wa adamul anah. Terburu-buru jeung henteu mawas diri. Terburu-buru. Tak ieu teh bahaya nya. Komo sebagai salaki, sebagai pemimpin keluarga dina menyikapi segala permasalahan teh kedah lalaunan. Kumaha lalaunan teh? Penuh kesabaran, penuh perhitungan, penuh namun cukur mah benar-benar hati-hati dina menyikapi sikap istri urang. Ya. Karena biasana terburu-buru mengucapkan kata-kata cerai teh karena akibat suami emosi. Rata-rata gitu teh. Emosi biasana teh. Teu bisa nahan emosi. Ya. Maka akibat tina teu bisa nahan emosi saling menarikan suara, saling-saling paomong-omong, akhirna keluar tah kata-kata cerai teh. Mantakan lamun urang keur parasea pak bu nya keur parasea kitu buru-buru kumaha carana dipareuman tah seuneu teh ulah digedean ya. Kumaha carana supaya pareum, supaya clear, dikelirkeun gitu tah. Pan kadang-kadang si ibuna dipan teu sabaran oge. Geus pugu si bapana goreng ada. Si ibuna ge kalah naon? Ngarecok gitu tah. Jadi mung eleh. Heras pada heras. Nu ieu hayang meunang nu itu
hayang meunang. Cerai we akhirna teh kitu, Pak. Iya. Abu Darda, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika diskusi sareng istrina, aya ilmu ya, ilmu ti sahabat. Ya. Ya Ummu Darda, wahai Ibu Darda, lamun abdi keur ngamak dari emosi mah manusiawi nya, Pak Bu. Nunamina emosi mah naon? Manusiawi. Teu bisa dihindari nunamina emosi mah. Ya, ngan meureunan kumaha carana eta emosi teh nu tadina tensina naek kumaha carana supaya naon? Supaya turun. Ta eta kumaha carana? Cek Abu Darda, ibu lamun teh mah bapak keur ngamek, bapak keur emosi, faraddini, berusahalah untuk membuat saya ridho. Berusahalah untuk membuat saya turun tensi. Nah, kumaha we carana gitu. Bisa ditinggalkan, bisa. Atanapi ibu ulah nyarios. Soalnya lamun nyarios kalah naon? Kalah nambahan. Kalah nambahan emosi nate. Jadi memang keur para sia kitu mah kudu aya nu bisa ngajempe. Jempe salah sau, salah saurang kudu jempe we cicing we teh kudu ngomong gitu tah. Nya, tong dilayanan tah. Komo si bapana keur emosi teh kene si bapana sana rewel we. Ibu mah cicing we. Engke oge emosina naon? Turun suara sorangan biasana teh. Nya. Sabalikna, cek Abu Darda teh lamun ibu keur emosi, lamun ibu keur amek, keur nemat, keur kumaha, bapak oge insyaallah bakal berusaha membuat ibu ridho. Kumaha carana? Tinggalkeun. Komo lamun ibuna leuwih dominan tibatan si bapakna, ibuna leuwih galak tibatan si bapakna, tawayahna we si bapakna teh naon tah? Tinggalkeun. Tinggalkeun teh maksudna tinggalkeun teh lain tinggalkeun pisah lain. Lain tinggalkeun kawin deui lain. Ya. Maksudna mah pindah tempat gitu. Cara Sayyidina Ali nya. Sayyidina Ali kantos meureunan tah nya. Para sea meureunan sareng saha sareng istri-istrina Ibunda Fatimah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke bumina Ali. Diketok pintu teh. Ka mana Ali? Duh ka atuh. Tadi teh nuju lawan cukuran mah aya selisih paham cek Fatimah teh. Oh kitu, ka mana atuh aya Ali? Di masjid sare tuh, di masjid sare. Daripada di imah pusing jeung pamajikan nya. Adu mulut bahkan bisa jadi setan asup supaya naon supaya timbul perceraian lebih baik ngahindar daripada urang ngaluapkeun emosi nu aya mah kalah jadi ruksak hubungan bahkan teu saalit ibu bapaknya eta emosi meluap-luapna teu katahan kadang-kadang panto oge ruksak panto oge itunya emosi salaki tekatahan kadang-kadang kaca oge pepes emosi tekatahan kadang piring ngalayang gitunya eta ya. Jadi memang mengendalikan emosi teh penting. Komo lamun teh ama geus sama-sama dewasa, geus sama-sama kolot, piraku geus kolot masih keneh naon? Masih keneh parasea. Leuheung ari ngorang keneh mah wajarnya ngorang keneh misalnya kawin muda, nikah muda,
ngan hari ku sekolah make kudu masih kene para seama asa izin gitunya ya taeta. Jadi terburu-buru dina ngelepaskan kata cerai. Pan hari ngelepaskan kata cerai mah biasana teu ningali kana emosi atau napi henteuna. Ya, lamun geus kaluar kaucapkeun jadi sah ceraina. Ya. Dawuh Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syadidu bisur'ah." Lain disebut gagah. Ya, jadi jelema gagah teh lain jelema anu kuat awakna. Lain jelema anu hebat dina gelutna, lain jelema anu hebat anu gagah. Innama syadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Nyata jalma anu bisa nahan ngendalikan emosi, eta disebutnya jalma kuat, jalma hebat. Ya, komo keur ngamak ditahan suara teh, ditahan we gitu teh. Ulah sampai ngendalkan kata-kata anu menyakiti istri urang. Pantes eutik dina keur ngamak teh kata-kata teh sompral. Dasar sia. Ya. Hirup jeung aing mang taun-taun muni tu bisa nyenangkeun aing cenah kitu. Jadi ngenyerikeun hate kitu teh. Ya. Jadi kudu bener-bener ditahan. Bahkan dina hadis lain ya berusaha untuk mengalihkan emosi. Ya, idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis. Lamun anjeun emosi bari nangtung, keur nangtung emosi, falyajlis maka diuk. Ya, supaya naon? Supaya leungit tah emosi teh. Fa in dhahaba anhu al-ghadab wa illa falyattaji'. Lamun tiama eta emosi can leungit, sarekeun. Jadi tahapanna kitu. Keur ngadat nangtung nya alihkeun nya kana diuk tina diuk kana sare supaya naon supaya emosi urang bisa dikendalikeun. Taeta nomor kahiji penyebab perceraian. Anu nomor kadua nyaeta su'ul isyrah baina zaujain, burukna muamalah antara suami istri. Pernah interaksi na rada awon, kuma interaksi na rada awon teh komunikasi na jelek. Kahayang suami teu kasampaikeun ka istrina, kahayang istrina teu kasampaikeun ka saha? Ka suamina. Tah ieu sok jadi masalah cing atuh geura ari aya masalah teh obrolkeun. Kuma obrolkeun teh tong kago. Obrolkeun kumaha? Teangan waktu anu pas. Ulah ieu mah karak balik gawe langsung diobrol. Salaki keur meujeuna capek. Hayo disampaikeun komunikasikeun atuh puguh we ditanggapina lain-lain ditanggapina. Leres teu Bu? Jadi nu tadi nama hayang meunang solusi jadi kalah parase. Jadi parasea. Ya. Jadi dina muamalah, dina komunikasi tai penting Ibu. Supaya teu salah paham. Pantes saeutiknya percarian teh gara-gara salah paham. Kadang-kadang sebenarnya mah masalahna mah sepele, masalahna leutik jadi naon? Jadi gede. Masalahna mah sepele. Sederhana. Ngan ku sabab komunikasina kurang alus ye. Antara salaki jeung pamajikan teh saling memendam, saling menyembunyikan, teu dikedalkeun. Akhirna suami mengambil sikap nu salah. Atanapi sabalikna, istri mengambil sikap anu salah, anu lepat. Ya. Dawuhan Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, wa asyiruhunna bil ma'ruf. Dan bermuamalahlah, berinteraksilah, perlakukanlah istri-istrimu dengan perlakuan yang baik. Ya,
dengan perlakuan yang baik. Kuma perlakuan yang baik teh hiji tayyibu aqwalakum lahunna. Perlakukan dengan baik pasangan orang teh dina bahasa, tah eta dina bahasa. Kadang-kadang orang meni pelit ku bahasa teh. Komo biasana si ibu mah meni sok malas ngomong, tah hayang ngomong cenah ka si bapa. Sok aya bahasa kitu. Ya. Padahal tina tinggal dirubah bahasa nanu alus. Lamun dipikirkan bahasa nanu alus mah pasti bakal tersampaikan ka hayangna. Ya. Jadi memang kedah aya dina momen dina hiji waktu mah mama kurang ngobrol yuk. Hayu ngobrol naon? Ah ngobrol naon? Ngaler ngidul gitu misalnya. Ieu mah ulah sampai balik ti imah teh salakina main HP, pamajikan anak main HP. Jadi masing-masing ya ngobrol coy, ngobrol sekali-kali mengobrol komunikasi ya. Selain dina bahasa, nyakitu dina sikap. Nah, dina sikap. Kumaha dina sikap teh? Melaksanakan kewajiban. Salaki kudu apal kewajiban-kewajibanna kana janten istrina. Kade bisi aya kewajiban anu kalewat. Anu henteu ka cumpona. Istri ge sami. Kedah tiasa, kedah apal, kedah uninga karena kewajiban-kewajiban istri. Kade ulah aya nu kalewat. Kejadian tadi daerah mana kitunya? Salakina teh meureun hayang. Heuh hayang naon? Heuh hayang ka istrina. Hayang bawana. Ari ku pamajikan teh teu dicumponan. Nya. Eta salakina teh meureunan rada stres. Kaluar ti imah nya bari emosi meureunan aya budak, aya budakna di naon di dicokot, dibebeutkeun budakna teh satarikna nepi ka maot budakna teh. Teh akibat naon? Akibat kewajiban teh dicum ponan kade ibu lah ngaremehkeun tah. Lalaki teh sirahna aya dua. Sirahna aya bareji Bu. Aya dua, aya sirah luhur jeung sirah hanap. Lamun luhur lamun rieut, nya lamun rieut masih aya obatna. Bisa dipencetan. Tapi lamun nu hanap geus rieut, eueuh deui obatna selain eta. Nya. Ayo hampura we nu can nikah mah ya di skip heula nu can nikah di sensor heula. Ya. Teta. Ya. Nya kitu deui dina masalah tampilan. Kumaha tampilan teh? Dina pakaian, dina awak, dina ngurus awak. Si bapakna kedah apa naon karesep istrina ieu mah beres mudud we nyium saha nyium istrina atuh bau naon bau udud nya cing atuh samemeh nyium teh sikat gigi heula baunya ya dina tampilan nya kitu deui ibu sarua cing atuh geus bau kesang teh. Sama mesare teh atuh mandi heula bunya supaya si bapak nyaman gitu teh. Make minyak wangi ge teu nanaon, minyak seungit teu nanaon Bu, jang salaki mah. Bila perlu mah make up di imah teh teh. Ulah imah make up teh lamun are kaonangan we dandan. Heeh. Ari nyambut suami, saya aya awak. Ya. Sama mesalaki balik teh dandan Ibu. Yang salaki urang. Ya. Taya diantara akhlaknya. Nu berikutna penyebab perceraian teh ifsyaul asrar asrariz zaujiyah.
nyebarkan rahasia keawonan keluarga. Ya. Nunamina keluarga teh pasti sagala rupi aib, sagala rupi kakirangan nu jantan suami atanapi nu jantan istri pasti bakal katingali, bakal kabuka dina keluarga teh Bu. Akhlak jeung tabiat asli salaki urang teh bakal katingali di keluarga teh. Di luar seteh alus, tapi nu leuwih apal saha pamajikan urang. Tak terkadang penyebab perceraian teh kusabab ibu atanapi bapakna teh nyaritakeun ka gorengan pasanganana, ka saha ka batur, ka tetangga. Ya. Tah maka ieu termasuk dosa gede. Ya, ngabuka aib nu janten keluarga. Hati-hati ibu. Sebisa mungkin dijaga, sebisa mungkin disumputkan, sebab diancam ku Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna min asyarrin nasi indallahi manzilatan yaumal qiyamah, diantara manusia nu paling buruk, nu paling cilaka mungkin di akhirat, ar-rajulu yufdi ila imraatihi wa tufdi ilaihi summa yansuru sirrah, di mana salaki atanapi istrina teh nyebarkeun kaaibanana di luar. Ya, di luar. Hati-hati we lamun ngariung ka mukeur arisan nya Bu nya. Kade tadi na ngobrol teh ulah sagala diomongkeun komo aib nu janten keluarga, kudu dijaga Bu. Ya. Sami bapana oge gitu nya kedah dijaga aib nu janten istrina. Nu berikutna nyaeta ngalibatkeun pihak katilu. Biasana masuk ngarocetkeun keluarga teh aya pihak katilu. Ibu jeung si bapa kedah komitmen. Kumaha komitmenna? Lamun aya masalah bereskeun duaan. Bereskeun duaan. Ulah ngalibatkeun pihak nu lain, bahkan sampai nu janten mitoha, nu janten mertua ge mun bisa mah ulah nyahoeun rekep, kudu bisa tarapti, kudu bisa rekep. Ya, dijelaskeun di dieu dina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa minna moal kaasub kana golongan umat Nabi. Tuh hadisna kitu, lain termasuk golongan Nabi nu kumaha jalmana, man khabbaba imra'atan ala zaujiha, jalma anu ikut campur nya, anu ikut campur dina raraga ngaruksak keluarga batur. Tuh ya, normal di aku umat Nabi, lamun urang ikut campur di nararaga ngarusak rumah tangga batur, kecuali lamun urang arek ngadamaikeun. Tah eta mah teu naon ngadamaikeun mah, ngadamaikeun nu tadina parasea supaya naon akur deui, eta mah boleh nya ikut campur teh. Misalna orang tuana mitohana ngana sehatan anu sae, kakakna nganasehatan anu sae, kumaha carana rumah tangga teh akur deui, teh eta mah terjadi masalah. Ya. Para bapak, para ibu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Naon akibat tina perceraian? Nu pertama, akibat tina perceraian teh nyaeta terbengkalaina keluarga jeung murang kalih, terutama anak urang bakal jadi korban. Moal meunang perhatian tinu janten kolotna. Komo lamun anakna teh dititipkeun ka saha, kanini na. Salakina geus pisah, pamajikanana geus pisah. Anakna jeung saha? Jeung nini na. Ya, ari nini teh tepati setreng ka saha?
kabudak tu seperti kolot nama. Ya, hiji tah. Anak jadi terbengkalai. Akhirnya anak jadi rusak, terpengaruh karena kupergaulan. Ya. Nu kaduana akibat tina percarian teh mutuskeun silaturahim. Hubungan baik jeung keluargana jadi awon. Ya, terutama jeung keluarga besan. Bakal nimbulkeun dendam awon anu teu sae. Mandakan percarian ieu nya hiji pagawean paling dipika cinta ku iblis. Jadi iblis resepeun karena perceraian aya dina keluarga. Ya. Nu berikutna bahaya tina perceraian ieu nyaeta bakal jauh tina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Maka orang memohon ke Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan keluarga orang sing diraksa ku Allah. Sing dilindungi, dijaga, sing aya dina ikatan anu kuat nya. Nya kitu deui eta acan nikah mudah-mudahan sing diparinan jodohna, sing digampilkeun jodohna. Mudah-mudahan urang kali urang sing saroleh, sing sarehat. Tiasa kaanteur sarukses dunia sinareng akhirat. Dumina eta anu tiasa disampaikeun dina kesempatan ieu, hatur nuhun kana paratosanana. Nyogan diapunten bilih aya kalepatan. Sarta acara YouTube terakhir bilih aya patarosan, mangga tiasa disampaikeun. Aya patarosan? Daya cekapnya orang tutup wa ikhlaqibratil majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.